Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, selamat pagi anak-anak soleh dan soleha. Bagaimana kabar kalian hari ini? Ibu guru harap kalian sehat selalu ya. Nah, hari ini kita bertemu lagi dengan pembelajaran bahasa Sunda. Ya, bahasa Sunda kali ini kita akan membahas pangajaran 2 tentang kaulinan. Nah, pasti kalian di sini tuh sudah tahu ya kaulinan itu apa. Nah, kaulinan itu adalah permainan ya. Jadi jenis-jenis permainan yang biasa dilakukan oleh anak-anak. Nah, macam-macam permainan. Contohnya ya ada ucing-ucingan, udag-udagan, galah, gatrik, main kaleci, main congklak, dam-daman, jeung sajabana. Nah, pasti di antara kalian ya pernah memainkan salah satu jenis-jenis permainan yang barusan disebutkan ya. Jadi sudah tidak asing lagi. Nah, coba hari ini ya kita akan membahas tentang cerita ya. Ceritanya itu tentang ucing sumput. Nah, jadi kalian dengarkan ya, ibu guru akan membacakan cerita tentang ucing sumput yang ada di halaman 14. Ucing sumput. Nah, pas sore sanggeus rengse migawe tugas sakola, Reni ngajak babaturanna Nani jeung Rina ulin di buruan imahna. Nah, jadi barudak arulina teh saenggeus naon? Saenggeus rengse migawe tugas ya. Jadi setelah selesai mengerjakan tugas, anak-anak main ya. Nah, di mana sih Reni itu tadi ngajak teman-temannya main itu di mana? Ya, Reni mengajak Reni ngajak ulin babaturanna teh di buruan imahna. Nah, urang ucing sumput yuk, cek Reni. Nah, kaulinan naon sih yang dipilih oleh anak-anak itu ya? Kaulinan apa aja yang dipilih? Nah, mereka memilih kaulinan ucing sumput ya. Nah, hayu-hayu Nani jeung Rina rampaknya tujuan pangajak Reni. Keur nangtukeun nu jadi ucingna kudu hompimpa heula. Nah, jadi keur nangtukeun nu jadi ucing teh harus bagaimana tadi? Ya, harus hompimpah dulu ya. Nah, setelah itu barudak teh tuluy ngariung ngulangkeun leungeunna babarengan ka tengah-tengah riungan bari ngawih. Hompimpah alayum gambreng. Nah, Po Ijah pakai baju rombeng. Nah, itu kawihannya anak-anak ya. Nah, tadi barudak ngariung bari ngulangkeun apa? Bari Nah, anak-anak kan tadi barudak teh ya ngariung bari ngulangkeun leungeunna babarengan. Ngulangkeun itu memberikan tangannya ya sambil ngawih tadi yang hompimpah ya. Nah, kemudian setelah itu ya di tengah riungan dampa leungeunna nu caricing, aya nu nangkub, aya nu namprak. Lamun aya saurang anu beda, kudu jadi ucing. Reni nu kabeneran jadi ucing tuluy meungpeun bari milang tepi ka 10. Nah, jadi tadi teh ya kalau ada yang tangannya berbeda ya harus jadi ucing ya. Terus bagaimana lagi? Harus jadi ucing kemudian atau tuluy meungpeun bari milang tepi ka 10 ya. Nah, kemudian nu teu jadi ucing. Nah, yang nggak jadi ucing bagaimana sih? Yang nggak jadi ucing itu harus ngumpet ya atau sembunyi. Nah, jadi nu teu jadi ucing teh harus nyarumput ya kalau bahasa Sundanya. Nah, kemudian sesudah dihitung tuh Rina jeung Nani buriak lalumpatan nyarumput pabuni-buni. Jadi yang tadi itu tuh yang tidak menjadi ucing harus sembunyi atau nyarumput pabuni-buni. Nah, kemudian ya lamun kabeh geus kapanggih. Ucingna diganti ku nu kapanggih pangheulana. Nah, jadi setelah apa sih? Setelah dihitung tadi sampai 10, kemudian yang tadi jadi ucing harus mencari teman-temannya yang sedang sembunyi atau neangan ya, neangan nu keur nyarumput. Nah, jadi saenggeus ngitung teh harus neangan nu keur nyarumput. Nah, nu pangheulana kapanggih teh nyaeta Nani disusul ku Rina. Nu jadi ucing diganti ku Nani sabab Nani kapanggih pangheulana ya. Jadi nu pangheulana kapanggih teh saha? Nu pangheulana kapanggih teh aya Nani ya, nyaeta Nani. Nah, Nani jadi ucing satuluna selanjutnya. Kenapa sih Nani jadi ucing selanjutnya? Sabab Nani, no sabab Nani kapanggih pangheulana. Nah, itu anak-anak tentang cerita Ucing Sumput. Coba ya, sekarang kalian kerjakan yang halaman 15 ya. Jadi melengkapi kalimat ya dari cerita yang sudah ibu guru ceritakan barusan ya. Jadi isinya ada di dalam penjelasan atau di dalam ceritanya ya. Jadi tinggal kalian mencarinya saja. Nah, misal ini nih. Tadi barudak teh arulina titik-titik rengse migawe tugas. Tadi kan apa ada di bacaan ya, sanggeus rengse migawe tugas. Kemudian Reni ngajak ulin babaturanna di mana? Reni mengajak temannya bermain itu di mana tadi ya. Kemudian yang ketiga atau yang C, permainan yang dipilih anak-anak teh tadi tentang apa ya? Ada di dalam judulnya itu. Kemudian keur nangtukeun nu jadi ucing kudu hompimpa ya. Nah, kemudian yang selanjutnya juga ada di dalam bacaan, jadi tinggal kalian baca lagi saja ya. Nah, kemudian sekarang kita mengerjakan lagi ya halaman 16. Nyaritakeun kaulinan. Nah, coba lihat gambarnya ya. Titenan gambar-gambar di handap. Tuluy lengkepan caritana ku kecap-kecap atau kalimah nu merenah ya. Ku kecap itu atau ku kata-kata atau kalimat yang merenah. Nah, coba lihat gambar yang nomor A. Neni jeung babaturanna keur arulin ucing-ucingan. Ami datang nyamperkeun hayang miluan. Neni ngajak Ami, ceuk Neni, Ami hayu urang ulin ucing-ucingan. Nah, itu hanya contoh saja ya, boleh kalian gunakan kata-kata yang lain juga. Nah, kemudian sekarang nih yang kedua, yang B ya. Rama rek ulin main langlayangan di lapang. Rama ngajak adina Desta. Ceuk Rama, Des, urang main langlayangan hayu di lapang. Nah, itu contoh selanjutnya. Kemudian nih, yang ke C. Salam resep main gasing. Salam ngajakan babaturanana. Ceuk Salam, Danu hayu urang main gasing di buruan. Misalnya kayak gitu. Kemudian yang ke D. Dina ngajakan Reni main boneka. Ceuk Dina, Reni hayu lamun geus beres ngerjakeun tugas urang main boneka. Nah, itu tadi contoh-contohnya saja. Untuk kata-katanya ya, atau untuk kalimatnya boleh kalian kreasikan sendiri ya. Kalian membuat kata-katanya sendiri. Nah, mungkin itu saja ya tugas dari ibu guru. Kalau masih ada yang belum dipahami, boleh kalian tanyakan ya. Nah, selamat mengerjakan. Nah, jadi untuk tugasnya ya yang tadi nyengkem eusi carita yang ada di halaman 15 dan menceritakan kaulinan yang ada di halaman 16. Oke anak-anak, selamat belajar, selamat mengerjakan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.